Hareup diukna Ki Adi. Ah na cekap di dieu we Gusti. Da masih keneh mongplongan suan tenteseun ieu cepil teh masih keneh ngemplong kulan. Ieu. Oge atuh ieu teh aya Kersa Timala nangron Purwa Paduka Kersa Nimala. Ah. Naon make nyebutkeun aya naon? Asa ku kamalinan teuing make nyebutkeun aya naon? Gusti apan sidikayana lengkap teh keur pinanggih jeung katungaran panggih jeung kahancuran sayum serana leres Gusti. Naha maneh make jeung nyebutkeun aya.